sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada malam ini kita dipertemukan dalam takdir yang terbaik, yang kita selalu berharap dan berdoa di dalam sholat kita, ihdinas syiratal mustaqim syiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi kita ini dikumpulkan adalah dari sebagian doa kita yang kita sampaikan kepada Allah tiap hari, yaitu ya Allah, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Dan diantara jalannya itu adalah kita dipertemukan dengan orang-orang yang mendapatkan nikmat Allah. Nah, kenapa? Karena ibu-ibu, bapak-bapak, tidak setiap orang walaupun mendengar seruan ini bisa menyempatkan waktu, karena kita tidak bersuudon. Tetapi kita berharap bahwa kita yang terpanggil pada malam ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, ketika kita berbicara sebuah proses kehidupan manusia, maka kita tidak lepas dari sebuah istilah, qada dan qadar. Yang ini merupakan salah satu rukun iman yang keenam, yang tidak boleh dibantah baik secara ilmiah ataupun secara ilahiyah. Makanya dalam sebuah statementnya Imam Al-Mubarakpuri mengatakan, siapa yang sering mempertanyakan sesuatu yang terjadi kepada kita terhadap Allah, maka lama-lama orang tidak akan percaya terhadap Allah. Bahasa sunana kieu Bu, banyak. Nah hanya bet Allah teh ka abdi teh mere ieu gitu kan. Kenapa ya Allah memberikan sesuatu pada saya begini? Nah, pertanyaan-pertanyaan kenapa ini akan memunculkan keraguan manusia terhadap Tuhan. Ketika kita sudah dijodohkan oleh Allah dengan perempuan, dengan wanita, dengan laki-laki yang ini, tidak perlu setelah berjodoh bertanya, kenapa ya Allah saya jodohkan dengan ini? Nah gitu kan. Nah, pertanyaan-pertanyaan itulah Pak yang akan memunculkan ketidakpercayaan terhadap Allah, dan itu dibuktikan oleh Firaun. Begitu. Makanya atos we lamun anu tos kajadian kita terima saja, nanti kita tinggal tunggu hikmahnya apa. Loba ditanyakeun engke jangar kana otak Pak. Tungtungna urang capeknya. Ya, nanya bet atuh budak teh lalaki kabehanana ari geus dibere awewe bakal nanyakeun sarua. Kasih perempuan anaknya semua juga akan ada pertanyaan ya. Kasih anak laki-laki semua ada pertanyaan. Semua pertanyaan-pertanyaan kenapa? Makanya dalam kajian ilmu tauhid, orang yang mempertanyakan setiap apa yang Allah tetapkan itu lama-lama tidak percaya Allah. Lama-lama tidak percaya Allah. Nah, jadi di dalam konsep Islam itu mengajarkan bahwa ternyata hidup menerima takdir itu nikmat. Ya, dibandingkan dengan orang mempertanyakan takdir Allah. Matak Bu dina sok aya geuningannya, aya jalmi teh anu hirupna teh capek gitu kan ya. Haben we Pak, hirupna teh gitu kan. Jadi muter tapi siga anu capek hirupna teh. Jadi katingali anu capek jeung anu teu capek katingali Pak hirup mah. Moal bisa dibohongan bunya. Anu rudet jeung nu teu rudet katingal da. Matak cek Nabi tingali beungeut jelema. Lamun beungeut jelema hatena rudet katingali tina beungeutna. Sakitu we. Ya. Iya kan, apa mayakhruju fil qalbi tandumu fil waji, apa yang ada dalam hati manusia akan terlihat dari wajahnya. Begitu aja Pak, mau bisa dibohongan. Maka dina ilmu jiba ayat 2, satu pertama adalah melihat wajah, yang kedua melihat di mana dia bernapas. Itu akan menggambarkan orang itu banyak masalah dan tidak. Tingali Pak, lamun ngarenghapna dina dada loba masalah sakitu we. Lamun ngarenghapna dina patuangan eta jelema tenang gitu Bu. Lihat bayi, kenapa bayi bernapasnya di diafragma? Karena dia tenang, tidak banyak masalah. Orok naon masalahna tuh? Ya,
mata lamun aya nu sumping ka bumi ngarenghap dina dada teu kudu ditanya ieu loba masalah sakitu lah. Ya, kunaon ibu masalahna geus teu kudu ditanya ieu loba masalah. Kenapa? Coba di antara ciri orang yang mau meninggal dunia di mana Pak? Bernapasnya di dada kan? Makanya bahasa Nabi mengapa? Bahasa Nabi malam yugargir di sini Pak. Gargir artinya apa? Dia bernapas sudah naik ke dada kata Nabi. Orang yang mau mati napasnya sudah naik ke dada. Persis seperti orang punya masalah. Tapi ngarenghapna di dada. Ya. Jadi lamun caroge geus ngarenghap di dada berarti loba masalah. Pak kitu we. Tanggal sabaraha bojo ngarenghap di dada? Ya, tah eta teh kapengah eta teh. Setiap tanggal sakitu ngarenghapna di dieu. Begitu tanggal hiji langsung ke handap Pak. Oh, berarti di sini Bu. Tetapi maksud saya adalah begitulah Nabi mempresentasikan kepada kita. Kenapa? Mayakhruju fil qalb tandumu fil wajhi. Apa yang ada di dalam hati Anda akan terlihat di wajah. Moal bisa dibohongan Pak. Di bunga-bunga ge anger we. Katingali tina pameun teu Bu. Siga nu teu boga masalah da katingali rudet tina beungeutna. Nya itu ayana naon eta katinggal cenah insyaallah teh ayana naon tapi ngajawabna teh kitu insyaallah eta teh ayana naon Pak ya mata payunan Bu orang-orang di depan Nabi tidak bisa berbohong Bu. Makanya ada orang yang ya Rasulullah saya berzina, ya Rasulullah saya mabuk, ya Rasulullah saya mencuri, bagaimana seandainya saya katanya apa yang harus saya lakukan saya abdi teh cenah hoyong eureun tapi teu bisa. Cek Nabi kumaha ulah ngabohong we sakitu we Pak ku Nabi kalau Rasul tidak disuruh meninggalkan pekerjaan itu begini aja kamu jangan bohong depan saya begitu aja Pak ungarek jinah sieun papangi jeung Nabi nya ungarek mabok sieun papangi di Nabi kumaha ku Nabi ditanya akhirnya dia berhenti dengan sendirinya. Kenapa? Karena dia kalau bertemu dengan Nabi pasti tidak bisa berbohong. Itu Bu. Kenapa? Karena Nabi bukan seorang paranormal, tapi Nabi dia menguasai ilmu jiwa yang ketika ada orang masalah dan berdosa kapanggih wae ku Nabi sakitu we. Ya. Nah, itu gambarannya. Nah, bagaimana kita memahamkan seperti ini? Makanya ada muncul wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Jadi qada ini adalah ketetapan Allah, sedangkan takdir adalah apa? Sebuah kejadian dari sebuah ketetapan Allah, itu namanya takdir. Bahasa ininya aplikasi dari qada namanya takdir, begitu Pak. Ya, makanya Allah memberikan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Secara qadanya tidak boleh ada orang yang syirik pada Allah. Tekenging Pak. Tidak ada Bu. Kenapa qada Allah mengatakan teu aya nu syirik, teu aya nu kafir. Semua wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Semua harus beribadah kepada Allah, tapi buktina ayanya. Aya geuningan anu syirik aya, nu kafir aya, nu ateis aya, malahan anu nganggap dirinya Tuhan pun ada. Kenapa? Karena ternyata secara print ataupun secara kode ternyata manusia boleh memilih takdirnya walaupun kodenya A, tetapi ternyata takdirnya terkadang B. Wabil walidaini ihsanan, dan kepada kedua orang tua dia tidak boleh durhaka. Tapi akhirnya apa Pak? Ada kan anak-anak yang durhaka ya? Kenapa? Karena pada akhirnya dia memilih begitu Pak. Nah ini yang menjadi catatannya. Kenapa? Karena nanti kodona A manusama Pak takdirna bisa B sakitu we. Karena apa? Karena ada dua, ada yang mubarromiyah, ada yang mu'allaqah. Kalau mubarromiyah tidak bisa diganti, kalau mu'allaqah boleh diganti oleh kita. Itulah yang dikatakan atau apa ataupun yang digambar ataupun yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau binatang nggak bisa Pak. Kalau binatang kodonya A pasti takdirnya A. Kemudian tumbuh-tumbuhan kodonya A pasti takdirnya A Pak. Kenapa? Karena tidak bisa menolak kalau binatang dan tumbuhan. Tapi kalau manusia itu ada pilihan begitu aja. Ya, itu ada pilihan. Oke, punya itu paheula tah sakitu heula Bu. Supados engke teu ieu heula nya teu sanes teu lieur. Da emang ari lieur mah da kumaha urang we tah mah nya. Diajar berat teuing aya nu lieur aya nu henteu. Kumaha otak we tah mah nya. Nya ari pinter mah Pak darek pelajaran berat we ge. Ari belet mah pelajaran gampil ge anger teh ka harti. Nya. Mentak geuningan aya nu njabatkeun ke hirup mah punya pinter ting capek Pak, belet ting ge sarua capek. Lalawara mata kudu saimbang. Ya, kudu saimbang. Belet kudu saimbang, pinter kudu saimbang. Pinter ting capek lalawara Bu. Belet ting ge sarua capek.
Ya, madah hidup harus tawajud lah. Cukup kapan kita harus belat, kapan kurang kudu pintar sakitu Pak. Ya, ngarah-ngarah gampil Bu memahami hidup itulah. Jangan jadi tidak terlalu lelah. Coba ari lebat ka jamaah lebat ka masjid doana naon? Lebat ka masjid doana naon? Bismika bismika. Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Kade tong pahili jeung doa syare. Ya. Jangan tuker dengan doa tidur. Allahumma ftah lana abwaaba. Coba yang dilangkahkan kaki naon? Kanan. Itu pun bagi yang ingat doanya Pak. Kalau yang tidak ingat doanya sampai anana moal apal gresok. Cok sakali deui nya. Kanan itu bagi yang ingat doanya. Kalau ketika masuk ke masjid tidak ingat doanya, saya yakin kakinya juga nggak ingat gitu aja. Kenapa? Karena kaki itu melangkah karena ingat doa. Begitu orang asup ke masjid teu apal doana, nu mana Pak? Duka nu mana tadi arah suka dia nu mana sok tadi? Emut keneh teh tadi bunya. Kalau dia ingat doanya pasti saya yakin yang kanan, tapi kalau doanya nggak ingat lah duka nu mana? Sakapeung ku poho doana apa gajeleng we duanana. Ya. Nah, kenapa? Karena kuncinya di sana. Ini Nabi kan mengajarkan hebat. Kenapa harus? Makanya nanti Pak, secara teorinya adalah tidak setiap berdoa mengangkat tangan. Ada doa mengangkat kaki. Kartos teh. Eta gini kan, asup masjid mada ka sampean. Lain panangan nu diangkat. Aya nu asup masjid kararieu. Apa idza dakhalal masjid, apabila kalian masuk masjid angkatlah kaki kanan kamu dan berdoalah Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Keluar masjid angkat kaki kiri dan berdoa Allahumma inni as'aluka min di zaman beda deui tibalik Bu. Anu katuhu tah nu kenca ti heula kaluar engke kadua anu katuhu. Kenapa? Dibalikeun ku Rasulullah. Artinya apa? Tidak setiap berdoa mengangkat tangan. Ada berdoa mengangkat kaki. Ya. Ketika berhubungan suami istri ada doa? Ada. Doanya apa? Bismillahi Allahumma janibna syaiton wa janibna syaiton ma rojaktana. Ngangkat naon didinya? Sok sakitu nya. Mah nyarek hubungan kararieu heula atuh jadi sampean moal ieu moal pokona mah ngadoa didinya mah tos sakitu. Ibu bapak apal. Kenapa? Doanya bismillahi Allahumma janibna syaiton. Dugikeun ka indung. Ustaz mun teh teu aya doana. Ari ibu budak saberji genep eta teu make doa kabehanana. Aya doana tinggal doana ge tun sebikeun ka diajarkeun ku Nabi. Begitu ditanya, di mana doa harus mengangkat tangan? Jawabannya adalah apa? Diajar. Jawabannya diajar. Nah Ustaz bet diajar ngarah apal di mana wae. Lamun teu diajar mah moal apal. Engke anu ceuk Nabi kudu diangkat ku urang teu diangkat, ari ceuk Nabi teu diangkat ku urang diangkat, jadi we salah. Makanya jangan salahkan Allah. Apabila Anda berdoa tidak atau belum direspon oleh Allah, ada kemungkinan kita berdoa pada tempat yang mengangkat yang Nabi tidak ajarkan mengangkat. Tuh, itu sakitu Bu. Ya. Sakitu ge atau siapa? Kartos semuanya. Nah, berarti untuk apa di sini? Untuk menjelaskan. Pertanyaan yang kedua, Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Kenapa menggunakan jama? Kenapa menggunakan abwab, pintu-pintu? Emang ada berapa pintu rahmat di dalam masjid? Da urang ge dugikeun ka ayeuna teh ukur ngadoa hungkul, da teu apa naon we rahmat anu di jero masjid teh nya. Pokona asal bulu bus we asup. Ya. Tapi ternyata para ahli mengatakan kurang lebih ada 27 rahmat yang dibuka di masjid Pak. Sampai Imam Asy-Syaukani mengatakan abwaabah rahmatika adalah apa? Apa kata Imam Asy-Syaukani disebutkan bahwa kurang lebih ada pisabiin wa isrin. Ada 27 rahmat dibuka oleh Allah. Sekaligus begitu Allahumma ftah lana dibuka berebet Pak 27 rahmat tinggal. Di antara ataupun di antara yang dibuka rahmat oleh Allah di masjid adalah apa? Wa anjala minasa ataupun wa anjalna minas sakinah, yaitu Allah menurunkan sakinah, tenang di jero masjid Bapak. Bakat tingku tenang, matak di jero masjid mah tunuh. Nya sok gerak ke jumaahan eta teh tarunuh eta teh Pak. Naon sababna? Da tenang di jero masjid mah. Tara-tara regang, sararantai gitunya, karalem we gitu. Ta eta Pak ketenanganana. Mata Rasul ngajarkeun, kalau Anda nagih hutang di masjid maka setengahnya lunas.
Itu kan kata Rasul, Pak. Kalau Anda nagih di masjid setengahnya lunas. Lamun ibu gaduh samatan 500.000, aya nu nagih di jero masjid tinggal 2,5 lagi, Bu. Tinggal 250.000 deui. Engke 2 kali nagih lunas kabehanana. 3 kali nagih itu nu boga hutang ka urang. Nya, mata lamun loba hutang arasup ka masjid, Pak. Ya. Nah, enteng Nabi mah gitu. Buat apa? Tuh ku Nabi diajarkeun nu kitu. Mata geuningan aya jami nu gede hutang di jero masjid dugular goler cek Nabi teh. Kunaon cenah anjeun teh bet gular goler di masjid? Ya Rasulullah wa ana golabatud dain katanya. Saya ini terlilit hutang yang sangat besar. Cek Nabi moal kabayar moal. Naon sababna? Kahiji nu nagihna teh di masjidnya. Nu kaduana apa? Anda sampai kapanpun tidak akan terbayar. Akhirnya Nabi titipin doang pada dia. Nih baca doa ini. Allahumma inni a'udzubika minal kasali wal jubni. Sampai di sana wa golabatidain. Tapi sahabat langsung keluar. Semangat, Bu, langsung. Ya Rasulullah, saya akan amalkan doa itu. Akhirnya dia keluar, Bu. Hampir 2 minggu dari sana katanya sahabat ini langsung menghadap Nabi. Ya Rasulullah, hutang saya beres. Beres utang saya. Nya gular-goler mulai lumayan atunya. Nah, kenapa? Oleh Nabi dibombardir dulu. Apa motivasinya? Wa'udzubika minal kasal. Anda itu malas katanya. Tapi begitulah rahmat Allah, ya. Makanya ciri rahmat itu ada gitu. Makanya kata Umar bin Khattab, di antara ciri kiamat apabila masjid sudah tidak terdengar suara anak. Itu ciri kiamat. Jadi di masjid kudu kadenge suara budak, Pak, ngarah lila. Itu regenerasi namanya. Jadi lamun di jero masjid aya cing jarewet budak, cing jarit budak, budak cirik eta teh dilakeneh, Pak. Dan itu ciri kiamat atau ciri kiamat apabila sudah tidak terdengar suara anak di masjid. Makanya ada sebagian yang mengatakan atau ada sebagian masjid-masjid yang tidak boleh melarang anak-anak masuk ke masjid. Tidak boleh. Malahan kalau ada itu dilarang. Di Madinah ada satu masjid yang tidak boleh anak-anak dilarang, Pak. Nah, kalau ada anak dilarang di sana katanya itu ditutup masjid itu. Kenapa? Karena anak mesti masuk ke masjid. Ngarah kadenge budak, Bu. Cing jarit di masjid lila keneh pak kiamat. Sakitu we saur Umar. Mata lamun aya nu nerangkeun kiamat sudah dekat, asupkeun budak ka masjid geura lila deui. Nya, kitu we gampil, Pak. Nya. Jadi kenapa, Bu? Coba lamun ku bapak kabayang teh, lamun sora budak geus teu kadenge, berarti di jero sora naon? Tuh aki-aki nu bararatuk anu arareungap budak eueuh di jero. Mata Umar bin Khattab ataupun kata guru saya dulu mengatakan kalau masjid sudah atau masih tercium aroma minyak telon dan minyak kayu putih itu masih lama masih itu, Bu. Tapi kalau di masjid aroma yang tercium yaitu PPO dan tarason berarti mualila masjid. Berarti antara nu adan nepikeun ka makmum jeung imam aki-aki kabehanana. Pengajian nini hungkul. Ya, makanya Pak lebar matanya urang. Alhamdulillah tong dicarek budak ka masjid mah keun we nya naonkeun bae karpet kakihan ge aya amal kumah ku urang kapungkur mah lain budak anu kieu di masjid di zaman Nabi kolot, Pak. Ada orang ja'a Arabiyun ilan Nabi katanya datang orang atau orang Arab gunung kepada Nabi dan dia langsung masuk masjid kemudian jower di juru masjid. Eta teh lain budak. Batak para sahabat ya zauna ashabu katanya orang-orang para sahabat menghardik orang itu kata Nabi dah biarkan saja. Kenapa? Orang kencing kalau orang kencing itu nggak bisa berhenti kalau Anda usir. Antep di didinya, sana beres lah dirinya. Siapa lamun diusir kayak bakal ucal acet kayak itu kadieu. Ya, merasihanana hese, Bu. Makanya apa? Bukan budak lagi, bukan orang itu dewasa. Jadi biarkan. Itu Umar bin Khattab sampai mengatakan seperti itu. Artinya rahmat Allah itu dibuka, Bu. Makanya Nabi mengatakan, "Man lam yarham la yurhamu." Barang siapa yang tidak ataupun lembut terhadap anak, maka tidak akan diberikan kelembutan oleh Allah terhadap anak. Dan di antara rahmat Allah adalah apa? Anak-anak ada di masjid, Pak. Anak-anak ada di masjid. Dah itu baru berapa rahmat tuh. Engkau yang 27 Pak nun rangkeunana. Tuh artinya apa? Wah alhamdulillah punya urang lebet ka masjid ka dieu rahmat Allah dibukakeun. Mudah-mudahan ieu teh nya. Naon margi jelema ka surga lain ku amal, ku rahmat Allah sakitu we, Pak. Orang ke surga bukan dengan amalnya, dengan rahmat Allah. Banyak amal kalau tidak turun rahmat nggak bisa. Begitu. Kita kembali kepada yang tadi, ya. Connectingnya bagaimana? Bagaimana kita menghubungkan antara kodo dengan takdir Allah? Ternyata banyak anak-anak yang durhaka walaupun kodonya enggak. Karena kita memilih.
Maka secara konsep Pak Usuluddin, takdir itu ada 4. Pertama, takdir ajali. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam belum menyampaikan, kataballahu maqadirul khalaiq qabla an yakhluqas samawati wal ar khamsina alfasana. Itu disebut takdir ajali. Apa takdir ajali itu adalah sebelum Allah menetapkan apa yang ditakdirkan untuk kita, sebelum menciptakan langit dan bumi, 50.000 tahun yang ada sudah ada Pak, urang teh bakal di mana, bakal maut di mana, teh tos aya Bu. Can Allah nyiptakeun alam dunia ge urang teh geus aya pibahadeunana. Makanya nggak perlu protes, makanya saya begini ya, kalau pesan kuburan boleh enggak? Di ayeuna keneh kan bari pesen banyak nang urang cong yakin ting bakal maot didinya sakitu we hanas geus pesen heula kuburan di caririan ieu keur bapa ieu keur mamahnya kade ulah ku sasaha ari pek teh maotna teh lain didinya Pak di mana we geura. Kenapa? Karena kita tidak tahu. Sampai sekarang banyak selebritis yang sudah pesen Pak kuburan-kuburan aya nu 50 juta aya nu 80 juta katanya begitu sudah dipesan dari sekarang. Keun baiklah urang kumaha engkewe. Bapak ibu punya TPU, punya atap, punya tempat untuk pemakaman, silahkan, itu sedekah. Tapi orang lamun nangtukeun maut didinya dikubur didinya belum tentu Pak. Belum tentu. Kenapa? Sebelum ada kita 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, kita sudah ada bagaimana takdir kita sebetulnya. Ini namanya ajaliyun yang seperti ini. Ya. Mata cek Nabi gini kan. Ada bayi yang malu keluar dari rahim ibunya. Kenapa? Karena ada 2 hal yang terdengar oleh bayi itu. Jadi si orok teh Pak lolane rek keluar teh. Teu jadi rek keluar geus waktuna. Ari teu kaluar kumanya, ari teu kaluar rek geus waktuna. Ari kaluar ieu teh era. Naon kenapa? Karena dia melihat orang tuanya 2 hal. Pertama adalah apa? Karena dia melihat orang tuanya khawatir dengan kehadiran dirinya. Maka bayi jadi malu untuk keluar. Itu kata Nabi dalam hadis riwayat Muslim. Jadi budak can keluar geus mikiran sakola. Pak sebenarnya kumahanya sakola engke mahal nya ieu keur budak urang ayeuna we geus mahal cek budak teh urang lagi can kaluar geus mikiran sakola geura mata korok teh lololane kieu cenah loba kasieun indungna ge nah ya tinggal sampai begitu akhirnya apa ya kekhawatiran ibu. Makanya dalam Al-Qur'an ala takhafu wala tahzanu tong loba kasieun naon sababna orok kaluar geus jeung dina rezekina. Makanya kata Nabi bayi akan malu keluar karena melihat kekhawatiran dari orang tuanya. Makanya orang jahiliyah itu gitu Pak, kalau lahir bayi perempuan dibunuh itu. Kenapa? Karena dia menyangka bahwa kalau bayi perempuan tidak akan berkembang kehidupannya, dia tidak akan sukses, makanya dibunuh. Tak cek Nabi, ayah orok anu era keluar naon sababna, karena dia melihat kekhawatiran dari orang tuanya. Tekenging, kene bro, sok kumaha engkewe. Sakola make jeung dipikiran budakna can kaluar geus dipikiran sakola. Eta mah sapertos ibu-ibu budak anu rek sakolana urang nu parabut korsina dan parabut kursi geura ari budak nu rek sakolana cek budak teh tinggal cenah indung urang teh ngalipet teu pararugu jeung parabut kursi di geuranya padahal nu diajarna ge budak keun yos atuh teu kudu parabut kursi keun ada budak mah pinter jeung bodoh mah lain ku kursi nah cenah di mana teh cenah kahiji kursina ngarah pinter ari otakna belet mah anger we kahiji ge Pak ya tidak ada jaminan yang seperti itu. Yang kedua apa Pak? Yang kedua apa Bu? Kata Rasul, ada bayi yang malu keluar karena dia melihat orang tuanya maksiat kepada Allah. Jadi indung bapak naloba dosa si budak teh kitu we Pak, era rek keluar teh. Kenapa? Saya malu nanti karena orang akan mengatupun arang ngomong bahwa orang tuanya yang bermaksiat kepada Allah. Lololan budak. Moal keluar pas ningali teh bapana kitu cenah komo jolol asup deui ka jero asalin bapak abdisna ieu kitu. Ya, nah, itu sampai begitu. Tah, Pak, ini ku Nabi manuki we diajarkeun ngarah apa? Nah, ini hidup manusia. Jadi artinya apa? Biarkan. Kita udah ada ajalinya, Pak. 50.000 tahun sebelum penciptaan langit dan bumi, kita sudah ada diajali takdir kita seperti apa. Ya, kulit kita, kemudian kita lahir dari rahim siapa itu sudah ada. Bukan kemauan kita. Itu ajalinya sudah seperti itu. Sekarang kan banyak anak-anak yang tidak mengakui orang tuanya. Kenapa? Karena dia malu lahir dari rahim ibunya ini. Ini banyak sekali Pak.
Karena ibunya tidak sekolah, dia sekolah tinggi, akhirnya apa? Saya bukan ibu saya, katanya Pak. Itu banyak yang begitu. Dia tidak paham tentang konsep takdir ajali yang seperti ini. Padahal dirinya pun keluar dari rahim ibu ini pun tidak pernah terbayangkan oleh dirinya. Nah, ini yang disebut dengan takdir ajali yang seperti itu. Ya. Ini bisa dilihat dalam ayat-ayat Quran dan hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Imam ataupun Imam At-Tirmidzi, sampai Rasul menyebutkannya maqadirul khalaiq, semua makhluk sudah ada. Kemudian yang kedua, ada yang disebut dengan takdir kitabi. Mulai dalam proses manusia di dalam rahim sudah dialog dengan Allah. Alastu birabbikum qalu bala. Nah, kata Allah, bukankah aku ini Tuhanmu? Semua Pak, ngobrol dengan Allah. Semua manusia, baik itu yang ada di rahim ibunya yang musyrik, baik yang ada di rahim ibunya yang muslim, ataupun dalam rahim ibunya yang kafir. Allah bertanya kepada bayi itu, alastu birabbikum qalu bala. Ini sebagai penegasan bahwa manusia secara bertauhid atau secara hukum, dia tetap bertauhid. Suatu saat walaupun agamanya bukan Islam, hiji waktu ngajerit payunan Allah Pak. Tadi disebut takdir kitabi, Bu Damina, Bu. Coba Pak, Firaun agamanya apa? Oh, itu kalau ateis dia tidak beragama. Firaun itu lebih dari ateis. Firaun ini menganggap dirinya Tuhan. Atau apa? Dia mengatakan ana rabbukumul a'la. Nah, jadi moal aya jelema anu leuwih bangkawarah iwati ti Firaun moal aya. Jadi lamun urang Pak bunya lamun rek migawe dosa dihanapeun Firaun mah lebar sakitu we lah. Nah, moal anu leuwih ti Firaun moal Pak, Firaun sagala aya tingali, hartana loba Pak. Kemudian dia mau apapun tinggal ngomong. Kemudian ada sampai pembendaharaan hartanya melebihi manusia-manusia yang lainnya. Apa yang dilakukan oleh Firaun? Dia menganggap dirinya Tuhan. Beres. Jadi lamun ayeuna jelema kalau ada sekarang orang melakukan maksiat tapi masih di bawah Firaun, itu levelnya tidak seberapa Pak. Ya. Tapi apa yang dilakukan? Pada waktu Firaun dikelelepkeun ku Allah mengejar Musa lalu ditenggelamkan oleh Allah. Apa yang keluar dari mulut Firaun? Alastu birabbi Musa. Ini yang disebut dengan apa? Dikembalikan kepada takdir kitabinya. Urang geus sakapeung sok kitunya. Lamun nuju sehat mah kalimat Allah teh teu barijil. Begitu nyeri tuur, ya Allah, tuh eta nya nyeri jantung, aduh sia gebeg, ya Allah. Allah teh langsung kalaluar Pak. Kabeh punya nyeri mastaka jol. Ya Allah, tuh kan eta refleks eta teh. Nya usaha bangkrut, ya Allah, keur maju matara. Tapi pernahkah ibu bapak berpikir seperti ini? Ketika kita panen 20 tahun aya beurit dina tahun ayeuna, kenapa menyalahkan tikus? Itulah yang disalahkan oleh Nabi. Pak tahun ayeuna mah cenah ku beurit pare teh nya cenah padahal urang tinggal punya 25 tahun Pak teh ku beuritna mah kerek tahun ayeuna ku beuritna tapi disalahkeun beurit cek beurit teh naon? Nya da emang hayang ka dieu atuh beurit teh dikersakeun hayang ka sawah nu ieu mah henteu geura Pak. Nya cek urang teh pada ka sawah itu senatara salat cek Allah teh ke diuji heula ieu. Ibu kalau makan rujak lalu sakit perut jangan salahin rujak. Kata Nabi salahkan perut Anda. Pan aya hadisna eta mah. Urang jauh nyalahkeun rujak we. Kuduna nu ngadah rujak kabehanana nyeri beuteung. Ari ieu makan nu nyeri patuanganna ge sorangan. Kunaon neng cenah duka ieu nuang rujak cek rujak teh naon? Nya. Dah betnah atuh bet dituang. Kenapa kata Nabi kalau Anda sakit wala tasubut ta'am, jangan menyalahkan makanan tetapi salahkan mungkin perut Anda yang tidak sesuai dengan makanan yang dimakan oleh Anda. Itu kan enteng Nabi Pak. Kartos aku sakali deui nya. Asam urat jauh nyalahkeun kacang, cek kacang teh aja jadi paralak atuh. Ya. Dipelak didahar ku urang, gerak disalahkeun ku urang. Bukan begitu caranya. Berarti tubuh kita yang sudah tidak sesuai dengan makanan itu. Yang disalahkan kata Nabi perut Anda, begitu kan? Ya, tasak itu enteng. Model ayeuna aya virus corona, jo nyalahkeun kalong. Tiba heula ge kalong mah aya. Nya, jo ayeuna jo ka kana kalong kelalawar kana ular, cek kalong teh naon cenah jol ka abdi.
Ya, nah, teu puguh-puguh cenah abdi tibah lagi da aya. Ayeuna we jo, kemudian dihubungkan dengan seperti itu. Ini enggak bisa kata Nabi, ketika Anda itu sakit, wala tasubut ta'am. Tidak boleh Anda mencaci makanan yang kau makan. Kenapa? Karena kamu tidak tahu bahwa perut Anda lah yang bermasalah, bukan makanan itu yang bermasalah. Jadi secara teorinya begini, kalau ada yang keracunan, yang harus diteliti itu bukan makanannya, Pak. Kalau secara teori Nabi, yang harus diteliti itu adalah perut orang yang keracunannya. Begitu. Nanti orang dicanak sampel tuangeunana, dipariksa, padahal nu tuang di dinya teh 800 orang, tapi nu karacunana 100. Seharusnya semua orang 900 keracunan, Pak. Lada kartos teh, Bu? Ngarah teu loba nyalahkeun takdir gitu. Kenapa? Kata Allah, jangan menyalahkan sebab dari sesuatu yang terjadi kepada kita. Jangan menyalahkan sebab. Ya. Daging doma. Oh, sunatu darah tinggi. Cek saha. Sok ngobrol jeung doma. cek doma teh naon jeung ka abdi cenah. Darah tinggi mah ibu jeung bapak cenah. Doma mah teh masalah. Sok ibu ameng di Arab. Daging doma Pak, doma teh hiji ku nyalira dituang. Tara darah tinggi. Karalem we gitu kan ya. Jadi anu nyababkeun darah tinggi teh lain daging doma nah ibu. Tubuh kita yang tidak sesuai dengan kadar yang ada pada daging itu sehingga kita jadi naik darahnya. Mungkin itu sebetulnya. Ya. Ngarah enteng ka urangna. Ya alhamdulillah. Makanya enak Bu. Saya sampai ada hadis Bukhari Muslim yang mengatakan, laula Banu Israel, seandainya tidak ada dosa di dalam rumah pada jamaah ataupun pada orang-orang Bani Israel, dan nanti sampai hari kiamat katanya. Kemudian kata Rasul, la yakbisi ta'am wala yahzil lahmu, maka nanti tidak akan ada makanan yang basi dan tidak akan ada daging yang busuk. Itu kata Nabi. Jadi lamun aya dahareun anu basi di imah jeung aya daging nu teu kapasak eta teh aya dosa di jero imah eta. Itu ciri rumah tidak berkah, Pak. Itu kata Nabi itu. Ya. Rumah yang berkah tidak pernah ada makanan yang tersisa dan dibuang. Itu, Pak. Hadis Bukhari Muslim itu. Ya. Tak Nabi mah Siti Aisyah nyimpen daging cek Nabi. Pasak ayeuna. Ya Rasulullah buat besok. Isuk engke deui cek Nabi. Itu menunjukkan supaya tidak ada daging yang busuk. Kalau ada daging yang busuk menunjukkan bahwa di rumah itu ada dosa. Minimal dosa apa? Kenapa? Karena Anda membuat mubazir. Itu kan begitu. Sok Bu emutan dia tanya. Ma itu bikin cenah ka tatangga tu loba nu butuh angke urang haneutkeun heula Pak. Haneutkeun deui. Mah hidos bikin cash da Pak urang haneutkeun. Haben we dihaneutkeun eta. Geus hideung Pak ieu aya. Moal aya da geus hideung atuh sanu rek narimana ge atuh. Tadi kuduna ge dibikeun teh. Makanya Rasul mengatakan ida apabila kalian itu memasak ida tobadda marokotan paksir ma'aha wa ta'ahad jironaka. Cek Nabi lamun masak sayur lobaan caina bere tatangga ngarah teu mubazir. Jadi mun masak daging 1/2 kilo sok caina bucing loba 2 ember. Pikeun tatangga. Nabi mengajarkan itu aja, Pak. Nabi mengajarkan itu aja, ya. Ini bagus, ini hadis-hadis enteng, tapi menurut saya ini Pak lumayan, Pak. Ya, ini lumayan, Bu. Ya, sampai saya berpikir, oh nyanya. Nah, ulah aya tuangan matak Nabi mah kitu. Oh itu cenah bere bisi can tuang. Oh itu cenah bere bisi can tuang. Eta teh naon, Pak? Agar tidak ada makanan yang mubatil. Makanya dulu kan kalau orang kurban tidak boleh disimpan lebih 3 hari ya. Kenapa? Supaya tidak ada daging yang busuk. Karena dulu tidak ada freezer. Kalau sekarang kan ada freezer, Pak, yang bisa lama lebih daripada 2 bulan. Eta hungkul sebenarnya namanya. Jadi maksud Nabi belajar ilmu humanisme dari Nabi, hal-hal yang kecil tetapi itu membuat hidup kita menjadi berkah. Matak aya hadis anu ya Pak, lamun aya ucing asup ka imah anjeun tong diusir. Sabab eta teh ucing mawa 2, hiji ada kemungkinan ada rizki yang lebih di rumahmu. Yang kedua, qad abdalahu rizqan akhar. Allah akan mengganti rizki yang baru buat dirimu. Tinggal ucing wae kitu. Nya, Nabi ngajarkeun ka ucing wae kitu. Jadi lamun aya ustad ngetro ka imah, tong dikunci. Ucing wae entong. Itu cenah aya ustad tulakan bisi menta geus kasieunnan.
nya ulah gitu Pak. Mata kapungkur mah ucing teh naragog lamun aya ayam goreng naragog geus keur ceuk ucing teh nya lumayan cenah tulangna keur abdi. Da ieu mah ayam goreng tulang lunak ngalaleos ucing teh Pak. Ceuk ucing teh beak jeung tulangna geus moal nyesa. Ucing teh ucing pinter cek ucing dah ngaleos moal beak ieu mah jeung tulangna. Da aya aksaraan tulang lunak di dinya. Ya. Jadi bagaimana? Ini takdir kita, Bi. Ibu engke ka Allah gitu. Makanya Umar bin Khattab, umur umat Nabi Muhammad pendek dibandingkan dengan umur umat-umat yang lalu. Dan itu diakibatkan kenapa? Wal amrad la yajidu qablahu. Karena kata Umar bin Khattab bakal banyak penyakit-penyakit yang namanya juga sulit dan tidak pernah ditemukan pada umat-umat sebelumnya. Eta teh Bu, matak umur umat Nabi Muhammad paronok naon margina panyakitna ge teu aya kapungkur. Anu alalanyar gitu. Ya, itu teh saur Umar gitu Pak. Ya. Ya kita juga udah mengakui Bu ya. Penyakit ieu namanya ieu namina ieu urang isa kapeung teu apal liwati dokter nu uninganya. Dok ieu naon? Ah ieu pokona Bu, tah ieu ubarna. Nya naon namina? Pokona bahasa Inggris. Ya. Ya modal nyeri tuur kan ayeuna jadi osteoporosis ya. Eta teh nyeri tuur eta teh. Begitu ditanya, "Ma kunaon?" Ieu cenah saur. Kunaon? "Ma kunaon eta?" Ieu sosis. Tuh dah hese nyebutna gitu nya. Kan bae budak eta da aya ilmuna, kan ada eta dipelajari ilmuna. Tapi kata Umar, "Wal amrad la yazidu qablahu." Penyakit yang tidak ada ataupun yang belum terjadi pada waktu dulu ini akan muncul sekarang. Maka usia umat Nabi Muhammad pendek-pendek. Pendek itu Pak sekarang. Para ronok. Umur nage 60 70 itu paling tua itu Bu. Yang udah yang 100 juga udah jarang Pak. 100 tahun udah jarang. Berapa umur Nabi Muhammad berapa? Sakit tuh Pak. 63 Rasul. Jadi lamun aya nu ngaluhura atau lamun aya nu ngalangkungan Nabi lain bonus. Kada bisa jual disebut bonus. Tuh cenah bonus ngalangkungan Nabi lain bonus. Lamun bonus sok dipake gratis teh. Bukan bonus tapi Allahnya keneh ka urang sakitu Pak. Bahasanya yarhamullah, Allah memberikan kanyaah ka anjeun, umurnya dilebihkan dari nabinya. Karena rata-rata umur manusia tergantung nabinya itu. Ya alhamdulillah banyak di dia nu langkungan 70-nya. Alhamdulillah Allahnya ka urang. Aya nu genep salapan tong deg-degan. Rahasia genep salapan. Nya biasa we. Nya kenapa? Karena ini kunci dari kita. Itu yang disebut dengan takdir kitabi. Ya. Konsekuensinya itu Bu ya. Kita terima kepada makanya dalam Quran surat Fussilat Allah mengatakan innal ladina qalu rabbunallah summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikat alla takhafu wala tahzan wa absiru alaihi bil jannati. Diterangkan ku Allah paiji-hiji. Sampai untuk apa? Karena semuanya akan mengacu innalladzina qalu rabbunallah. Engke hiji waktu mah urang bakal ka Allah deui. Engke tinggal anu maot kan ditalkinana naon? La ilaha sakitu we. Sampai maaf Karl Marx itu kan seorang komunis Pak, tokoh komunis. Sebelum dia mati bilang, "Kamu harus bertuhan kepada anak-anaknya." Kenapa? Karena tidak bertuhan itu capek. Itu kata Karl Marx sebelum mati itu Pak. Inilah yang disebut dengan takdir kitabi. Yang ketiga, takdir umri. Yaitu apa? Ini ketika yanfuh ruh, Allah meniupkan ruh di usia 4 bulan, maka dia mulai ditentukan ininya. Itu namanya umri. Semua sudah ada, jodohnya, ajalnya, bahagia dan celakanya, sampai nanti rezekinya. Tos aya Bu. Teu kudu diprotes Pak. Rengse salat doana naon? Allahumma lamania lima a'ataita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'udul jadul min kajad. Jangan memaksa untuk mendapatkan milik yang bukan rezeki Anda. Itu makna yang tersiratnya. Tong maksa Bu, lamun lain rezeki urang milik batur tong dipaksa pindah ka urang entong Pak. Naon bisi teh jadi rezeki urang sakitu. Kan urang ngadoana ge Allahumma rzuqni tinggal di mamana ge. Nya lain menta milik, lain Pak, menta naon menta rezeki, lain menta motor. Urang mah menta naik motor ka Allah teh.
Kenaon boga motor ge tara ditaekan. Ya. Kita tidak meminta rumah pada Allah kan ya. Tapi minta apa, Bu? Minta bahwa kita dapat menempati suatu tempat. Itu. Kenapa? Karena kita yang diminta adalah rezeki. Naon sabab aya jami imahna 8 anu dicicinganna mah sakamar. Ya. Wah, hebat gaduh di dia. Kusaha dilingihanana? Asna ku abdi teh. Nu ieu ku pembantu, ni ku pembantu. Ari bapak di mana? Ah, ieu we sakamarna jeung indung budak. Ngan sakitu rezekina teh. Eta kita bisa ka mana? Di dinya we gular-goler. Eta rezeki. Ya. Jadi bukan minta motor, tapi naik motor. Itu yang pokok, Pak. Oke, ada kayaknya, Bu. Eta rezeki, Pak. Ya. Eta rezeki. Rezeki masa kitu. Alhamdulillah. Nya Allah masihan keneh kakiatan ka urang. Tuang masih keneh tiasa banyak segala asup. Ya, batur mengesara rese asup sagala, urang sagala asup hese keluar. Batur menek asup ieu hese rek asup ieu hese rek asup ieu hese. Urang mah nunggu sara asup hese keluar, Pak. Nah, mata alhamdulillah. Bu, batur mah hese sare, urang mah hese hudang, Pak. Mata kudu syukuran teh eta. Nya sok batur mah bade obat wae kudu make obat. Urang mah justru, Bu, justru teh di obat wae urang mah heuai. Di mana we cicing heuai urang mah, Pak. Tah eta alhamdulillah nya mataknya syukuran teh eta. Kenapa? Kita tidak meminta milik tapi kita minta rezeki. Kita minta rezeki. Aya jami imahna loba tapi budakna teu gaduh. Aya jami orokan wae teu boga imah. Sok nya mending nu mana? Ieu mah terus orokan teu bogaan imah. Nu ieu haban we namahan imah teu boga orok. Ya, Ustaz Abdi alhamdulillah hal imah maloba ngan orok teu boga tuh adil nu ieu Ustaz Abdi orokan we habeun cenah ngan teu boga imah keun bae sok rek pahili jeung nu itu da moal daekeun nu itu ge pahilinya punya sok pahili-hili da moal naon ku Allah teh tos dikitu. Saya punya temen, Bu, orokan we tahun 15 budakna, Pak. Ya. Tapi bumina alit aya di nu habeun we boga imah tapi teu boga orok. Hendak kumaha atuh teu bisa dipaksa. Nya, tah eta milik jeung rezeki teh beda. Nya. Dugikeun ka aya jami, mobilna 13, Bu, tapi unggal calik dina jok mobil ararat teu, Pak. Kieu we getret eta mah. Mobilna 13 geus sok. Nya, naon? Duka naon cenah panyawat teh. Pokona lamun calik dina jok cenah joge getret tuh. Urang mah aya nu teu boga mobil gratinga unggal dinten mobilna gonta-ganti ayeula Agya Avanza wah Xenia ni resep ibu loba mobil ngagred tuh nya tah eta Pak. Begitu makanya yang diminta oleh kita itu bukan minta apa-apa. Allahumma rzuqni, bukan meminta milik. Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni. Sampai nanti ketika kita tasya ataupun apa duduk atahiyat atau duduk apa di antara dua sujud, doanya apa? Itu. Doanya apa? Allahumma rzuq, Allahumma gfirli warhamni wajburni, sampai disebut warzuqni kembali. Semua tidak ada. Tah geningan, Bu, jalmi takabur ku Allah sakedik we dipasihan virus ge tuh tos teu kapanggih pakumaha carana. Kenapa? Karena ini tidak tahu bahwa mana rezeki dirinya dan mana milik dirinya. Ya, itulah. Jadi nikmati karena umur umat Nabi Muhammad tidak panjang lah. Entong capek teuing. Matakna, Bu, tong udag-udag Pak anu teu pararuguh. Entong tos nu direjekian ku Allah. Make jeung udag-udag toke. Ka Kalimantan aya toke 5 miliar diudag ka ditu teh kurang 3 senti. Nya, udag di ka Sulawesi, udag di ka ditu. Mana tokena atuh ieu teh? Tapi jalmi teh diudag-udag nebikeun ka capek, Pak. Ustad, itu cenah itu tulungan kunaon pun lanceuk tos sabar tos genep sasih teu uih naon ngantosan cair pisaha ti Kangjeng sabaraha Ibu 42 miliar tapi tos saep bumi abdi tos saep mobil burang kali teu sakola da teu kabiayaan abdi tos teu kabiayaan naon da eta cenah cing sabar we tuh tinggal Pak dugikeun ka kitu jalma ngudag-ngudag milik. Makanya Rasul mengatakan kalau orang ambisius nu ngalamun wae dituturkeun sakitu we Pak. Kalau orang ambisius nu ngalamun wae dituturkeun, Bu.
Pan itu keur ngalalamun Pak. Ya. So Ibu, pasihan 42 triliun hoyong. Tak gebro 42 triliun ngahulang. Mana milangan duit Masya kayak gitu. Atos tong tararik teuing. Nya. Tong tararik teuing. Bilih ngajalalap perut. Ya. Nikmati aja itu kan ku Allah terus dipasihan. Ya Allah alhamdulillah Bu, alhamdulillahnya asli Bu. Itu kita syukur padahal itu asli itu. Kenapa? Karena ini udah ditentukan oleh apa? Rizquha wa ajaluha, kemudian kapan sakiyun wa saidun sampai al jannatu wan naruha. Surga jeung nerakana ge atos Pak. Urang mah tinggal ikhtiar sakitu we. Anu naon anu ku Allah tos diridoi sakitu. Nya barokah bahasa eta Pak. Ya, udah beres ya Bu ya. Eta takdir umri ti dieu, ngarah teu naon, ngarah teu capek. Jadi maot malin ku panyakit, ku naon ku ajal. Teu aya Pak begitu takdir umrinya diterangkeun. Maot ku panyakit teu aya. Ku naon ku ajal sakitu we. Mata tong sieun cek Nabi ge ku panyakit, naon sababna? Tong boro-boro jalmi anu teu apal panyakit. Jalmi nu apal panyakit wae Pak anger we. Lamun cek Allah geus ditakdirkeun mah kudu keuna we. Keuna sakitu we. Aya nu segala komplikasi da teu maot-maot Pak. Sakitu geus pada ngadoakeun ku budak-budakna. Si bapak seneng hese maot geus doakeun budakna marawat kabeh. Ngadoakeun bapana ngarah tereh maot geura pak teh budakna marawat Bu. Bapana mah aya we geura guling gasahan bari sagala panyakit aya ge. Hatu da lain ku panyakit maot mah atuh. Ku aja malih aya nu teu gaduh panyawat Pak. Tijalikeun pra ge ti lantai 2 genep maot. Ya, balik kumaha tuh ya. Jadi mana kena ge urang mah enteng sakitu we. Ya. Mudah-mudahan we. Ya, sakitnya mata ngadoa kana ka Allah ya. Ngadoa ka Allah. Bu, urang nu penting naon Pak? Sehat wal afiat. Keun bae aya panyakit ge nu penting sehat wal afiat. Ya mau ndak penyakit di Quran benten sareng sakit Pak. Orang punya penyakit namanya aza. Kalau orang dia itu sehat beda lagi. Jadi walaupun banyak penyakit yang penting sehat wal afiat. Naon sababna aya jami teu gaduh penyakit tapi teu sehat anjeunna. Da benten saur Nabi ge. Mata geuningan, tidak boleh makan sebelum tidur. Saur A. Saur Nabi tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Bade nu mana? Tekengeng tuang bade bobonya bisi kieu-kieu. Cek Nabi tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Itu kata Nabi itu Pak. Sok rek nurut nu mana? Ibu lalawora sok rek bobo patuangan kosong da pikiran atuh teteh ngadenge mi tek-tek jual narapsu we teteh. Karena ari bade bobo mah tuang heula tinggal reup sare tibranya mau mikiranna naon. Maksudnya jangan dibentrokin. Nabi mengajarkan itu artinya ibu kalau mau tidur makannya kapan supaya tidak kelaparan. Kenapa? Kata Nabi pinter. Kalau orang tidur dalam keadaan perut kosong seperti dia usianya lebih tua daripada usianya. Begitu. Dia akan kelihatan tua daripada usianya. Itu kata Rasul. Nah gitu. Kitu hungku sebetulnya dibentrokeun. Ya. Jadi lamun anu bobo tara tuang heula 27 katinggalina 72 gitu. Ya, karena dia akan kelihatan lebih tua dari usianya. Nah, udah itu Pak, Bu ya. Supaya nanti apa? Ibadah tumaninah gitu aja. Terakhir, ada yang disebut dengan takdir yaumi. Setiap hari Pak ini. Terus, Ibu tonton Paknya. Tadi ada udah yang niat mau ngaji, dikersakeun di telepon. Mana kadia itu putu enak panas jauh teh cios takdir yaumi namina teh pada tos niat ngaos Pak udah niat mau kesini tapi ada telepon langsung jual ngalios nya atuh cenah mau yos tadina teh geus niat ngaos nah mau ngaji tadinya tapi karena ada ini nah ini takdir yaumi gitu tah takdir yaumi Bu per detik tuh perubahan manusia per detik gitu Pak terkadang kita mau beli ini jual gila jadi meuli ka dieu tah eta teu kaharti teh Pak geus nawar di dieu jauh pindah ka dieu geura meulina teh ka dieu tah Bu lamun urang teu kahartos nu ieu capek nah cenah geus nawar ka abdi meuli ka ditu keun bae atuh
Naon sababna ku Allah digilekeun ieu jalma nu tadi narek balanya ka urang jadi balanya ka dia. Nah, ini yang disebut dengan apa? Yaumi. Makanya kata Nabi al-yaum, al-yaum, al-yaum. Perhatikan Anda setiap hari. Kenapa? Karena itu ulah wa kamikiran isuk pageto nu ayeuna we cing hararade. Karena kita tidak tahu takdir apa yang Allah akan berikan pada hari ini. Apakah ibu bapak yakin sepulang dari sini kita akan tidur nyenyak? Karena kita pun belum yakin sepulang dari sini masihkah kita sampai ke rumah kita. Makanya kita berdoa la haula wala quwata illa billah, supaya apa? Sejalan dengan takdir Allah yang terbaik. Itu namanya takdir yaumi yang seperti itu, Pak. Tiap dinten nya tos bade tuang, tos disogrogen sadayana tuangan, dikersakeun jo teu cios. Saya dulu lagi mesantren, guru saya mempraktekkan begini, Pak. Tinggal punya bade dileueut aya budak katodel jol gepre we. Entong amak naon buat teuing cai eta teh lain rezeki anjeun poe ieu sakitu we, Pak. Ya. Lain rezeki anjeun poe ieu. Matak begitu anu tong diamak cenah. Naon buat teuing lain rezeki anjeun poe ieu. Nepikeun ka air yang sudah di sini gak jadi diminum, Pak. Tah eta Bu, takdir yaumi mah sakitu we. Kartos banyak. Sakitu we, Bu. Jadi orang teh unggal dinten teh ieu we tah. Makanya kata Allah ataupun kata Rasulullah, kata Allah dalam Al-Qur'an, la ya'lamuha illa. Tidak akan ada tahu kecuali Allah. Ya. Mata kapungkur lamun aya anu loba dosa terus mautna ku Allah, kemudian dia mati, lalu kemudian lihat Bu. Makanya film-film hidayah itu rata-rata tidak sesuai dengan apa? Majelis ulama menghentikan naon? Da teu kaharti atuh. Aya jelema boga loba dosa, begitu maut dipangku pasaranana, nepikeun ngaku 8 urang teu kapangku, nepikeun ka ngagubrak. Ieu teh ongkoh nu maotna ieu nu loba dosa, ari nu disiksana ieu. Kan teu kaharti atuh eta teh. Ieu teh Allah teh rek nyiksa saha atuh nya. Ada orang tukang jinah, tukang mabok, tukang ini, mati orang itu, lalu kemudian mau dikubur taneuhna teuas. Sampai cangkul saja habis 8 ngagaloler eta Pak nu anu ngagali kuburan itu Allah terek nyiksa nu mana tuh, jadi salah nyiksa tuh mun kitu mah nya tuh begitu. Makanya nggak ada dongeng nu kitu, urang macing percanten we. Kata Nabi wa antakuna khulatauhus sholihin, kalau Anda ingin melihat amal Anda sehari-hari, lihatlah ketika Anda mati siapa yang lebih banyak mengantarkan jenazahmu nanti ke kuburan. Eta we gambaran hidup urang masa kitu Pak. Lamun diabringkeun ku jelema ahli pangajian berarti ibu akhlaknya itu, bapak akhlaknya itu. Kenapa? Karena tidak bisa dibohongi. Bu, lamun aya nu ngantunkeun ngalangkung ka bumi urang dari terikat mah da moal nganteurkeun nya. Tapi kalau sudah terikat akan mengantarkan. Makanya itu kuncinya. Takdir ini harus ditutup dengan apa? Husnul khatimah. Terakhir dari saya, arbaun min ataupun min arba'in nas. Ada 4 manusia dalam memahami takdir. Pertama adalah ada yang istiqomah dari mulai dia itu akil balik sampai meninggal soleh terus Pak. Soleh we ieu mah timimiti akil balik sampai dia meninggal soleh Bu. Ini namanya istiqomah. Summastaqom. Yang kedua ada yang husnul khatimah. Orang ini nggak baik awalnya, tapi rek maut Pak jadi bager. Tah nuke husnul khatimah Bu. Pak ini nggak, orangnya nggak baik Pak awal-awalnya, tapi begitu dia mau menghadap Allah bager ieu jelema, soleh luar biasa Pak. Husnul khatimah. Yang ketiga ada yang suul khatimah. Dia baik dari awal, begitu mau mati kemudian dia amalnya jelek, jadilah suul khatimah. Dan yang keempat ada yang awaluhu wa akhiruhu su'u amalihi. Ia jamak timimiti akil balik sampai dia mati gak bener-bener Pak. Aya nu kieu ge Bu. Kita mau milih yang mana? Semua sudah ada pilihannya. Karena takdir mu'alaq boleh kita memilih. Mangga eta mah Bapak. Ibu bade soleh ting miti akil balik udah kita tahu kan? Atau kita mau husnul khatimah? Sok. Kita yang berusaha dan kita berdoa pada Allah, mudah-mudahan selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira itu Bapak-bapak, Ibu-ibu, saya tidak akan panjang lebar, cukuplah 1 jam lebih ya. Insya Allah mudah-mudahan ada kesempatan yang akan datang dapat bersilaturahmi kembali dengan jemaah Al-Amanah. Saya doakan semuanya sehat walafiat, semangat menuntut ilmunya selalu ada, dan Allah memberkahi keluarga kita semuanya.